pokoknya masyhur kurang Pandeglang teh maling tenar bisaan orang Pandeglang maling naon cenah kiai maling daging aya mencit kebo orang Pandeglang makan terkenal nu mencit kebo di Mekah teh nu mencit munding mencit sapi orang Pandeglang urang Arab ge bingung nu kuduna 2 kintal kok jadi sakintal eta lah hebatna urang Pandeglang Masya Allah maling ge ka Mekah kamu di Mekah ge maling terus upahana Masya Allah ditanya kenaon sia maling teh udah deket Baitullah babari istighfar tolol meureun ya Pandeglang teh ieu urang keur cicing di Pandeglang terek ngaji sim kuring mah rek nyaritakeun asal usul Pandeglang